setiap tanggal hiji. Hayang tahu tempe teh dua minggu sekali. Tapi ieu murang kali santri mah lauk hayam, kop, saur simkuring teh da kumaha bebeunangan pangajian teteh. Ya. Aduh, aya mama puteun. Asa isin ieu teh. Nya, janten kete sonten murang kali santri abdi teh tuang gitu ta. Kumaha ti dieu teteh gitu. Tuangna teh kumaha ti dieu gitu. Tapi da kumaha ayeuna mah dugikeun ka ieu. Sering pisan mendakan murang kali santrinya. Di handapeun mobil simkuring taya endog dua ngaguruntul. Meureun geus teu barekeun endog ayeuna mah. Tuangan teh luar biasa raosna. Tapi cobi tadi masalah panyawat gara-gara ayeuna mah panyawat teh luar biasa seueurna. Kapungkur parios ka dokter dok ieu teh asa teu arenak badan teh. Yes. Mastaka teh harus berat cenah kitu. Saur dokter teh geus we dahar sing lobang keur jag-jag jorangan cenah kitu. Cek dokter baheula resep teh loba-loba teuing. Dahar loba jag-jag harita keneh da baheula mah gara-gara kurang dahar tapi penyakit ayeuna. Parios ka dokter, saur dokter teh, "Oh, ibu teh ieu teh kolesterol." Berarti ibu teh tong seueur teuing tuang. Tuang ayeuna dikurangan. Sangu dikurangan, asin nepikeun ka asin-asin wae kudu ngurangan, darah tinggi. Peuteuy-peuteuy wae ge ulah ayeuna tong loba teuing peuteuy asam urat. Kapungkur panyawat gara-gara kurang dahar tapi ayeuna panyawat gara-gara loba teuing. Tuh kitu, padahal kahirupan urang raos ayeuna. Nu mawi mangga sambungkeun diri urang sadayana. Ya, sambungkeun diri urang supados teu kiruh, supados teu bau, supados henteu janten sumber panyawat. Kumaha cara nyambungkeun diri urangna? Tingali atuh registrasina. Tingali atuh kumaha cara ngadaftarkeunna, cara nyambungkeunana, tingali ku urang. Apan handphone teh, handphone oge gaduh kartu, tah diri urang ge gaduh kartu tah hate urang. Matak tingali jenis kartu anu aya dina diri urang. Lamun semisal yeuh. Kartu dunia mah geuning aya Telkomsel aya sagala rupa sami urang ge. Lamun kartu jenis urang orang dia seueurna ngangge naon? Telkomsel. Naon Telkomsel teh? Terus lakukan komunikasi selalu Telkomsel. Pantengkeun, registrasikeun. Komunikasi sareng Allah ngalangkungan salat, komunikasi sareng Kanjeng Nabi ngalangkungan salawat, komunikasi sareng para ulama, para solihin ngalangkungan ku amal anu kasaean. Telkomsel teh turunanna aya simpati. Simpati teh simpanan amal sebelum mati. Ya, aya kartu as. As teh amal saleh, pilari tah amal saleh. Anu kartuna as. Mahal cenah simpati mah, mahal asma orang dia mah ngagena teh XL, XL teh extra lillah. Nah naon teh kedah karena kartuna teh mentari meningkatkan takwa setiap wih. Smart friend, semangat takwa pasti keren. Unang mikir perjalanan geluing teh lumayan pikituan teh. Ya. Kartu naon deh ibu, kartu naon? Kartu tri, cenah aya tri teh naon? Tri teh tilu, bu. Tilu teh rukun agama anu tilu. Islam, iman, sareng tah kiatkeun ku urang sadayana. Kartuna halo, halo teh hanya Allah. Tuh, nya. Urang registrasikeun. Supados urang sadayana tiasa nyambung sareng Allah, tiasa nyambung sareng Kanjeng Nabi, nyambung sareng para solihin sehingga solokan diri urang ia solokan anu henteu kiruh, solokan anu henteu bau, solokan anu henteu janten sumber panyawat. Mugi kempelna urang sedayana di ieu patempatan, tiasa janten kaberkahan kangge urang sedayana, tiasa janten amal kasaen kangge urang sedayana, oge tiasa janten wasilah urang tiasa ningkatkeun mahabbah kecintaan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupina sakitu anu tiasa didugikeun dina kesempatan ayeuna, pamugi aya berkah sareng manfaatna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.